turun. Mana emang? Turun emang? Ojek, mana ojek? Ojek, aduh. Siain kau tarik mayar. Kota itu mah. Jangan ngapoe nambah berat sih, weh, lumayan. Iya kalau bisa bang. Itu salah. Aduh. Si Ambu euy balik. Bisa-bisa dipencet atuh kia-kia maya urang ge galak weh. Aduh, di mah posisi lah geus siap diwah. Tapi si Ambu. Geri. Aya maneh di dieu? Ambu. Lawas tilawas pan di dieu aya nama. Gawe naon imane? Bersih kieu kurang koret makhluk ah. Si Abah teh kulutus wae semenjak aya Ambu. Naon cenah eta si Abah teh? Si Abah. Lalaki eta mah da ontohon eta mah laki ge. Kontrak teh sarerep geunae si Abah mah. Ngan mah teh kulutus. Kuahan piring teh nyuci teh mata. Geri ge tika disuruh gawe aya nama di dieu. Alhamdulillah, subhanalamin, Ambu datang, wey. Lumayan beban Abah ngurangi deh ya, si Ambu mah, dari segala kesorangan. Aduh, bunga hati Abah, wey. Cuma yakin ya, joget Abah mungkin aja. Si Ambu, Ambu, akhirnya Ambu datang juga. Naik, nge ku Ambu, rasakan. Emang gimana gitu, aki-aki di etama. Ayah, gaya. Etama. Gaya Geri ayah yang kadek pipis. Bener, bener, siapkan, wey. Assalamualaikum. Aduh, aduh, ojek ini mah. Acida, cuma balak ini. Waalaikumsalam. Ambu udah pulang. Si Neng. Punya Ambu. Udah mang pinter, gelis. Alhamdulillah, Ambu naik apa kesini? Naik ojek itu, teh. Ojek itu, cenang. Pijidun, ulog ilog, bikin aji sun, tak ojek, tapi amin. Ayo ah, kurang kali bu. Iya bu. Aduh, yang ojek, panggil lima, we penumpang tidak kia. Cat pungan lima. Nah, haon, ari mana pipi luwun? Ongkosna mah mana ya encan? Poho Ambu teh sakeudeung poho lah. Ulah ileup oge balaga teng eta mah. Tukang tagih mah cicing. Heula. Neng. Ya, Bu. Punya uang enggak, Neng? Dibayarin dulu tuh. Bentar, Mang. Sabarah. Segini, Ambu. Ya, tah ongkos manehnya. Mawa ojek sing bener maneh diajar deui ka ditu ka lapang mawa motor. Ulog ileug gara-gara pamajikan batur maneh mah tadi. Pirahku mah ieu teh ongkos kieu? Geus sakitu maneh. Pisan. Ih, mawa motor. Ayo jalan butut goreng. Kapok ge mah. Lumayan mah. Heh. Jadi mawa terus. Si Ambu datang. Aduh, yung dilawas. Ambu. Abah teh leuheuh ngari aya Ambu mah. Beban teh ngurangan. Teu dipeuteuing ikeur aya Ambu mah. Neng, ini di sana dulu, Neng. Di bawa dulu. Ya. Diberesin ya, Neng ya. Itu oleh-oleh, Neng. Ya, Bu. Urang pangul ari ngecek teh ieu mah. Oh, Pak. Bantuan atuh. Ayo, ngak poin. Eta naon sora? Tukang ojek buat aktrasi. Ah, udah timpaes juga. Thank you.
abang mah gitu, gue orang ditinggalkan ku angkotnya. Eta cenah abang teh cucukan tangana ieu teh, kadenge bah terus. Katorengan wae angkot teh. Eh, mah angkot teh naon ieu teh datang-datang mah jadi ngamuk kitu ieu teh naon ieu teh. Tepungkeun teh ka ujung-ujungna, dan ujung teh aya naon angkot teh aya naon. Ambu bah teresep ka abah teh. Abah teh eueuh angkot teh atoh gitu, terus kucukukan cenah segala diomongkeun, capeklah itulah nanaon. Eh, kieu Bu. Sabenerna abah teh mau cupluk teh lain mau cupluk masalah ngomongkeun Ambu. Justru abah teh kangen ka Ambu teh. Kangen ari masalah mau cupluk mah abah teh kieu hukul. Pan lamun biasa lamun aya Ambu yeuh nyuci ku Ambu. Nyuci piring, nyeuseuhan ku Ambu tah teh aya Ambu mah ku abah. Tah eta abah teh kitu hukul pada aya Ambu teh. Tah begitu Ambu datang, abah teh ngarasa bunga. Itu teh aya Ambu kalau ka datang-datang mau cupluk bari ngareneng ka abah. Kangen teh berarti kangen hayang dibantuan gagawe meureun kitu mah lain kangen ka Ambu. Eh, justru Bu, abah mah teu aya Ambu di bumi teh ngerasa kangen. Tuh, tanya ka si Neng. Ya Nengnya, abah kangen ka si Ambu nya Nengnya. Duh, ka atuh ah, Neng mah teu terang. Ih, sarua anak ieu gimana teh. Si Neng mah dengan hukum pisan abah teh. Atuh ah jadi mamawa Neng abah mah. Sok aku minum dulu. Maksud abah teh supaya si Ambu percayaeun gitu. Abah teh dieu teh teu nanaon malah kangen ka si Ambu. Si Ambu percaya we ka si abah. Nya si abah. Ke abah rek nanya. Sabenerna Ambu teh sikap berubah itu aya naon sih? Coba jelaskan ke abah aya naon. Salila Ambu di ditu ketika perjalanan ka dieu, tika sikap Ambu ngewa ka abah aya naon? Coba jelaskan. Kesel tadi teh Ambu teh abah. Bali rek teh. Naik angkot, supir angkot teh ugal-ugalan, loba menipat tak karena teh penumpang mana teh dijedetkeun. Turun tina mobil, naik ojek, gitu ojek nate. Tukang ojek nate, abah ulah hilang. Eta Ambu, bah, itu tikusuk. Kumaha geura mun Ambu tikusuk? Dulu dibayar teh ka kambuk-kambukan, minta bayar, dibayar mahal. Kan keseleun. Atuh da abah kudu dibayar 2.000 ojekna oge. Pantesan atuh lamun kitu mah. Atuh mana daekeun 2.000 perak. Bari jauh ngijing bobowan ge tepi ka luhur. Heh. Ojek na ge kitu patut. Ulah ilang bawa motor na. Abah, Ambu ada tikus ruk geura dibawa ka manehna. Tapi kesalnya Ambu teh kitu. Kata mamah datang di dieu aya si Geri ngadu. Abah besok abek-abek kan di imah teh sok mucupruk abah teh. Si Geri jual. Si Geri maneh biang kerok na teh turun kitu mah. Abah teh ngahaja minta si Geri teh kulantaran lobat untuk kacaba ku abah pagawean teh. Abah kena nyawa sorangan pagawean di imah teh. Nyapu kudu ku abah, ngepel ku abah, nyusuh ku abah. Tak kabener si Geri abah teh minta si Geri ke bebersih di halaman. Udah ku kucupruk kan atuh si Geri tambah bebeja ke Ambu. Kesel Ambu teh. Kesah. Ambu marek gini teh. Istirahat cawak. Oke, tadi kita kembali ke abang, bagaimana rulanya? Kita kembali, jadi sih nggak deos kabin ya. Di badan ngelakuin, si Geri dia kerok nama yuk. Awas ya, kepangih kuaing si Geri. Awas ya Geri, gimana si Geri kita? Thank you.
Jalan sambil ngelamun. Nunggu mikiran naon. Ih, si Akang mah ngagetin aja. Ah, tidak lagian, Neng mah. Jalan sambil ngelamun. Kayak ngerti tajong merenan. Emang ada apa gitu, Neng? Neng kan lagi nyari Kang Otoy. Dari kemarin Kang Otoy ngambek sama Neng. Oh. Gak mau ngomong sama Neng. Pantai. Dari tadi dicariin gak ada. Kang Heru lihat gak Kang Otoy kemana? Ih, saya juga lagi nyari. Berarti kalau gitu mah Kang Otoy lagi galau. Jangan-jangan bunuh diri. Ih, si Akang. Tidak mungkin atuh Kang Otoy bunuh diri. Ayo. Ya bisa aja, Neng. Ayo. Orang mau lagi patah hati. Mau Kang, Kang Otoy mah budak bager. Mau nepi ka bunuh diri. Bisa wae, Neng. Gegabah si Akang mah. Ayo, gimana kalau beneran? Hah? Ah, si Akang mah yoyo wae. Udah, Neng mau pulang. Neng, eh, mau kemana? Kan kesini jalannya mau pulang. Tahu, Neng juga. Sama aja kayak Kang Otoy. Jangan kuaing. Kadisya. Apa? Kadisya kamu mau naon tas ambu? Eh, beh, geura apa? Kantongan heula ngada data ieu buka kene. Ih, Arisia, kita ku polisi aja kan ngomong ku polote ka ka init. Hei, eh ka mana ieu Astagfirullahaladzim, aing dianggap heureuy. Rek ngomong aing gara-gara ka mana si ambu ngamuk teh gara-gara mana geuri tas ya. Eh. Balagu ding ka polote sia ngadu-ngadu. Kunaon Abah, aambekan wae. Eta si Geri tah dipapatahan ku Abah. Gara-gara kamari tah ngadu-ngadu ka ambu. Bi ka ambu ngamek ti ka ayeuna teh gara-gara maneh ngatang ngadu samemeh datang ka imah teh maneh na ngomong teh ka si ambu tah. Ngadu-ngadu kitu kieu Abah majarkeun anu. Bi ka Abah hayeuna di si ambu teu pahade. Gara-gara si Geri tah ningali dipapatahan kalakah ini. Itu dicuekeun omongan Abah teh. Eres Abah bisi tereh kolot, ambukan wae si Abah mah. Makan dulu Abah. Kolot lagi naoge lah. Si Abah sok kundungan kitu. Ayo Abah makan dulu. Nah, sore-sore teuing nyanak dahareun teh. Ya kan tadi kelamaan ngundurian Neng, makan dulu udah magrib ini. Itu maksud teu nafsu makan Abah ari kieu mah. Kang Otoy kemana ya? Kok gak ada terus? Duh, Neng jadi khawatir. Takut Kang Otoy kenapa-napa. Kasih ngelaleos gitu ya, balik teteh ngajakan Abah. Ambu, Neng. Dagoan atuh Abah, ih. Ya mah Abah diantepkeun, pira ku Abah tita sare disaung gitu ya. Teu karunya ka Abah teu melang. Ya Allah ya Robi, eta menit tinggal liuk-liuk acan di guruan ku Abah. Dasar si Ambu. Ih,
Ada yang ngeus, nggak ada apa.